Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana 'allamahul bayan wa faddala habibahu 'ala rusuli bi inzalil Qur'an wa karrama ummatahu 'ala sairil umami bi tilawatil Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bi'adadi asraril Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul mannan wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu dzu syafa'atil uzma yaumal izdiham. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa huthukum wa iyaya ala ta'atillahi wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sahibi taji wal mi'raj wal buraqi wal alam wa dafi'il bala'i wal waba'i wal maradi wal alam. Jismuhu mutahharu mu'azzamu munawwaru man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un 'ala Allahi wal qalam. Syamsi duha badri tuja nuril huda misbahi dulam. Sayyidil qawnaini wa syafi'is saqalaini abil qasim Muhammad ibnillahil arabi wal ajam. Nabiyil haramaini mahbubin 'inda rabbil masyriqaini wal maghribain. Ya ayyuhal mustaquna li nuri jamali sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul 'aliyyul 'azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul Mukarram, Kapayun saderek pembagi wanci pembuka acara pengatur waktu nutu kinten-kinten kudisin kuring dimulyakeun. Kasegenap al mukarramun wal muhtaramun, kapayunan para alimin ulama, para kiai, para ajengan, para mu'alim, para asatid, dikawit anu sepuluh anu anom, wabil khusus
kapayunan al-mukarram wal muhtaram adan ilallah guru urang sadayana anu parantos masihan wajangan ilmu agama. Ampunkan anu kasuhun hampura anu diteda isim kuring ketiasa nataan nami hiji-hijina namung temata wirangan ta'lim taklim sim kuring kamaran tenanana kapayunan sahibul wilayah kapayunan aparat pejabat pemerintah setempat baik di jajaran sipil maupun militer atasan pertengahan bawahan tuker ngahuyuk dayuh ngabina masyarakat nawabil khusus kapayunan ibu kepala desa tetap kinten-kinten puji sim kuring sangat dan amat dimuliakan kali dihormati kapayunan panitia penyelenggara PHBI beserta staf-stafna tetap kinten-kinten puji sim kuring sangat dan amat dimuliakan kasegenap para santriawan para santriawati cikal bakal pendekar-pendekar agama nutara rangguh amin kun kasegenap ikhwatul muslimin muslimat mukminin mukminat bahempak mayapak menuju miharap keriduan ti Gusti Allah disarengan kalayan keretegna jantung renghap napas kumpul ngariung di haflatil mubarakah anu mulia diniatan sejauh talabul ilmi modalna tong loba teuing hiji welah sing ikhlas dina qalbi nu ngabalukarkeun pinuh kariboan dina manah meupeung dadasian kene hayu urang sami-sami ngegerakeun heula rasa jeung gede karumasan sabab di alam dunia ayat jimat tarifih nu ngatih daya modal anu paling utama iwati jalma anu gede rumasa jalma gede rumasa di alam dunia menang kesenangan kabagian akhirat insyaallah bakal paamprok jeung rahmatna rabbul alamin digebrus dijongkok bejat etika akhlak kalajak manusia kana rezeki gemua kana ibadah kedul nu ngajadikeun sabab cukang lantaran loba jelema teu ngarumasakeun kana dhaif karumasaan dinayongi hayu rangsana tumbuh dina galih-galih nu weuning sagamlengna puji kalih syukur kasanggakeun ka Gusti Allah zat Rabbuna Ghafur samemeh mukana isim kuring kana ieu catur shalawat teuing hormat teu kakantun pamuga sapapasna dilererkeun kali disanjungkeun ka junjungan anu agung kapanutan urang nu mulia nu janten mustikaning alam anu gaduh asma nabiyana wa habibana karim nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu salawat kali hormat pamuga sapapasna dilererkeun ka keluargina kasegenap garwa-garwana katut ka para sahabat-sahabatna ka tabiin ka atba'i tabiin sareng pamugia shalawat kali hormat senantiasa dilimpahkeun kangge urang sadaya salaku umat anjeunna nu senantiasa patuh turut tumut ngalaksakeun ajaran wasuna mudah-mudahan urang anu hempak mayapak anu ngumpul ngajung di haflatul mubarakah nu mulia sing kaangkeun umat Kangjeng Rasul anu pinareng kenging syafa'ul umma jaga yaumul jaza kiwari pamuka catur durian jadi jarami minaka ngababak tos kumaula sanes ngabibisani ngingetkeun ngalingan naraga payung leungit-leungit kalapa kuluntu teu adenah teu aya pangais-pangais resot keur budak daki ngembuleun ka diri Dineka nawangun hiji syaloka kapita ku rahmat Gusti pedah pidau Gusti wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri sili asa sili asu sili ingetan sili elingan dina ngawangun ukhuwah Islamiyah kadut ukhuwah insaniyah namun sateuacan di isim kuring baris momentarkeun untayan kata demi kata nu patali jeung raraga ieu acara kuning galih di pamrih di jembar ku panghampura oh bini aya di antawisna aya dosa perdosaan jisim kuring dosa nu kaluar tina akhlak kalajakna maupun dosa nu kaluar tina kecakut jisim kuring pamugya nu hadir jembar ku panghampura kalian doa teu katuna mudah-mudahan
samulihna urang tina ieu tempat ku Gusti Allah mesti dihasilkeun ilmu anu manfaat barokah tina ieu raraga acara maulid mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan milik rezeki anu halal bari manfaat barokah tina raraga ieu maulid nabi mudah-mudahan urang sadayana masing sehat walafiat tutup umur beak nyawa dicek nu panungtung rengha putar akhir nalika ngajepat diruban ku samping kebat mudah-mudahan urang sadayana kagolongkeun golongan jalma anu maot bi husnil khotimah sababak cenah teh kabeh nama tadi kena babak setengah lamun gede bayaranna para wargi kaum muslimin sami hadir alhamdulillah jisim kuring jauh ngajuk-juk anggang-anggang neang ditakdirkeun ku Allah dina ieu wengi tiasa silaturahmi sareng para masyayikh sareng guru-guru urang sadayana terutami kersana kesepuhan dina raraga memperingati dilahirkeun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun doa padi parantos didedel-dedelkeun ku guru-guru urang bahkan ku pangarsana al-mukarram tos dideuskeun teu aya lapatna sim kuring hoyong nawajuh ka Rabbul alamin mudah-mudahan barokahna sakali di tina ieu raraga acara anu mulya urang sadayana sing kengeng syafaatul udma na Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat urang sadayana sing tiasa ningali larai kasepna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu halo Daraman kalau doken yang di hoyong ningal pamunteun Kangjeng ibu nu paling dihoyong jangankan ibu yang hadir yang saya tanya bahkan saya seorang laki-laki sangat dan amat mengharapkan untuk melihat ketampanan Nabi kita yang mulia ya kasep Kangjeng Rasul jelas Kangjeng Rasul mah kasep ngalempereng koneng geus semua bisa dibaca ku carita kakasepanan kakasepan kagantengan Kangjeng Rasul disanengkeun di dalam kitab Al-Barjam di anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri kau Muhammad bagaikan cahaya bagaikan bulan bagaikan matahari cahaya di atas cahaya kira-kira nasim kuring anu nyarios ieu lumayan atawa kasep lumayan saking punten 5,6 Kangjeng Rasul maaja leuwih ti kitu kasep ngalempereng koneng indah nakabina-bina nu bener ajengan mohon cahaya di atas cahaya bahkan ada satu riwayat yang menyatakan di dalam kitab Syarah Ratib Al-Aqras pernah Siti Aisyah itu Siti Aisyah merupakan salah satu istri Nabi yang kedua sesudah Dewi Khadijah kece umpami di kampung mana teh bener Cimendet teh biasa na malamun kana kulung cai mah ditutupan tadi naon dipener ampunten sim kuring Sukabumina di Skoti di sisi kota nyingket saeutik bumi teh RSSS rumah sangat sederhana sekali sisi sawah sisi susukan wios setiap kampung aya nami tentuna aya harti masing simkuring tadi aya nu ngawe bios dan alaskan oge ajengan nuju ka mana manawi pidoana nuju ka wilayah bayah sanes cenah abdi umpami aya lowongan mangaos di malam minggu tanggal 25 di mana sangemna teh di kampung Inggris sok bayang gede kampung naon di Sukabumi aya kampung Inggris padahal sauninga urang mah aya ge nagara naon wallahu a'lam teu terang bukan naon rahasiana make eta aya kampung-kampung naon tah kampung Inggris sim kuring teh alamat mah pilih bade amang ka ditu nya ece kieu teh di Cibadak
lewat rel kereta api belok ke belah kiri pas lami belok ke belah kiri teh aya bumi gedung bumi batur teh 5 urang tuh deui aya imah 2 tingkat tah eta teh bosna bangku nusok diasup-asupkeun ka sakola modern lain 5 urang uing mah urang kampung nengeng ngan sok dipoyokan kampung nongeng desa Cijengkol kecamatan Caringin Kabupaten Sukabumi tuh matak diskotik di kota nyuncet sok jadi pamoyokan tetekan majar gagal mur nongeng jen kantos di warang ngaos ngobrol ke daerah Cianjur Cipanas daerah Cipanas Cianjur rangga di daerah Cipanas Cianjur simkuring di warang ngobrol kaparangan tengah pengeras suara jadi merada akur di teh aya dospek aya aspek pan aspek mah anti speaker ari wing mah dospek doyan speaker ngobrol di ajengan pangersak di mana abdi teh di Jengkol kampung nongeng deui eta ajengan nyebutna ka uing amak tungtung nama hampunten ieu di lemur teh aya lemur opat bejana kakoncara kayaknya pria hiji cikenuk kedua cenengah tilu situ apa opat cikahuruan pan tinggal ngahijikeun ngageunuk di tengah dirampak loba buluhan teuing naon teuing tahu sumedang teuing tahu susu teh ece di dieu tos sabaraha kali ngarayakeun maulid nabi kekaetan ari garwa Kangjeng Rasul aya sabaraha hiji tuh muludan rajaban ditanya eta apa keneh aya sabaraha hiji salapan panggeulana nabi nikah ka parawan karana kasaha ka Dewi Khadijah rana sabaraha kali moal disebutkeun rana di hiji wilayah moal disebutkeun rana disimpen da tangtuna eta istri teh pernah rumah tangga jeung hiji lalaki aya ge di Cimenep parawan tapi geus eueuh ka parawan teh disebutkeun janda jadi bukan perawan kamu aya di dieu kitu tuh aya moal ngarana saha atuh cenah garwana Dewi Khadijah sateacan ka Kangjeng Rasul sarogena Dewi Khadijah sateacan Kangjeng Rasul Atik bin Abid Al-Mahzumi didinya gaduh murang kali ngan jodokna eta Atik Al-Mahzumi sareng Dewi Khadijah kapegung kapegat kupati mawat carogena mawat murang kalina otomatis statusna Dewi Khadijah waktu harita teh jadi jahe naon cenah ceuk naon jahe teh janda herang di kampung uing mah eueuh aya RP teh naon RP teh randa pewat aya RP randa pewat nah biasana lawanna jeung duko duda naon jahe mah jeung duren duda naon usum ke belah Banten enak duren wah ya Allah ya Rabb mudah-mudahan we nya bau kena ulah melebar teuing teh lain mudah-mudahan sih kuring hiji bahanan duren henteu lajeng Dewi Khadijah jadi jahe syukur pambekat anu sumping ka Dewi Khadijah dari sekian banyak laki-laki yang datang ingin menjadi suami Dewi Khadijah yang kedua cuma satu laki-laki yang diterima oleh Dewi Khadijah Abi Halah Malik At-Tamimi 2 kali saja aja tuh si cemangan molotot ka disimkuring tong molotot je ai molotot maleuheung keneh daripada meleset terus nikah kedua kali Dewi Khadijah asaha ka Abi Halah Malik At-Tamimi gaduh murang kali ngan sayang deui maot karek nikah ka Kangjeng Rasul punten wargi nu sami hadir dikantunkeun ku garwa nu panggeulana ku Dewi Khadijah name nikah ka Dewi Aisyah teh bojo Kangjeng Nabi nu kadua di dalam satu riwayat eta Siti Aisyah dina waktu tengah wengi gugah osok kecil gugah tengah wengi sok naon kahampangan bapak osok gugah wengi
kosok rajin udah wangi kayak kahampangan kececes intekan goledak sare deui palebah pamengket babarinya leres teh sararek tolotkeun palebah istri tapi bingung atuh kebarita timah war awer leres gitu kan. Dewi Khadijah punten Dewi Aisyah kugah tengah wengi bade naon tahajud. Wan pilalaki junjungan Nabi urang nu mulya tahajud. Wajar jeung munasabah at-thayyibatu lit-thayyibin lalaki nu bageur kangtukna nyetelna jeung istri anu gugah. Nabi berangkat ke masjid ngalaksanakeun tahajud, Dewi Aisyah di bumi beres ngalaksanakeun tahajud. Dewi Aisyah ngaputan kolor Kangjeng Rasul, ngaputan jubah Kangjeng Rasul. Osok ece ngaputan kolor salaki. Nu kamari soek dipake main rebutan teh geuning. Depan di urang mah kitu 17 Agustus main rebutan ka sakurna. Lain maca Quran iman ka pahlawan balap karung lalaki make daster. Laras gitu laras. Si alajo balap karung kumaha lamun di araradu tidak kuat pararae. Dewi Aisyah nuju ngaputan jubah Kangjeng Rasul. Lami-lami eta lampu nu diango ngadamaran ngaputan jubah kareup bingung eta si Aisyah ngaputan can beres sedengkeun jarumna murah poek teu katingali lami kulamin dongkap Kangjeng Rasul aneh bin ajaib gebrai caang gara-gara sumpingna Kangjeng Rasul eta kira-kirana mun ngagebrai caang pamun teh Kangjeng Nabi mun patokan istiqwatna sabaraha wae kira-kira. Masyaallah salaki urang gitu ke salaki urang gitu ke salaki urang gitu ke boro-boro tidak berarti kadua salaki urang mah poek mantep ben metem sumping Kangjeng Rasul ka bumi teu beraecaan ka pernah kata jarum eta Dewi Aisyah pernah nyarios ieu bagja kemen paduka junjungan Rasulullah abdi tiasa unggal dinten unggal detik unggal menit ningali kana pamun teu pangersa cilaka rugi jalma nu moal ningali jaga di akhirat kana pamun teu salila naudzubillahi min. Apakah kira-kira acingan aya jalma anu moal ningali pamun teu lain aya buata alias berat cek urang Banten mah. Terus gitu ampura Simkuring Sukabumi Jawa Barat ieu wilayah Banten. Nu tangtuna bahasa tutur aya perbedaan leres. Likulli qaumin yatakallamuna bistilahim. Setiap kaum berbicara dengan istilahnya masing-masing. Simkuring dongkap di Sukabumi ka wilayah Mendat bukan untuk mencari lawan tetapi untuk mencari kawan. Betul? Betul? Alhamdulillah. Wargi nu sami hadir. Nah, apakah aya kira-kira ajengan jalma anu moal ningali kana kakasepan Kangjeng Rasul? Wargi nu sami hadir aya haneueuh. Jangankan kita nanti kelak di yaumul kiamah tidak melihat ketampanan Nabi urang nu mulya di dunia kan ayeuna sabaraha puluh tahun di Indonesia ngadago pelaksanaan ibadah haji ka tanah suci. 20 tahun di Sukabumi didaftar ke Cirebon ka tanah suci. Mudah-mudahan ya kurang ngadua kasana mudah-mudahan ya Allah tong wa kadimautkeun abdi sadaya terkecuali abdi tos ngadampal ka tanah suci amin. Dari ngadampal teh hayam mah memang atuh. Terus gitu. Terutama guru-guru anu doakeun sing engar jararah ka tanah suci Mekah amin ya robbal. Dari kata suci Mekah melecek lain ku masalah nisab lain ku masalah seueur acis aya dari nasib jeung ku sabab aya nasab eta sieun kuring kantos ngobrol jeung pun guru ieu cenah aya di Purwakarta mah jalma tukang kulit tanur salakina ulah kulit maju tapi bisa ka Mekah sedangkan 25 juta daftar teh mah ka Mekah hadiah mah komo umroh mah paling kurang aja 25 juta teh 20.000 di dieu naon
eta kumaha cenah bisa ka maka ieu syariatna boga budak parawan bungsuna tamatan sakola aliyah eta budak teh meuli pulsa ka konter di kota di Wanayasa kapernan papangih jeung aki-aki pos tua pos besi tua kenalan patukar tuker nomor HP akhirna ieu nyangut ketika ditikahna ku eta aki-aki eta budak parawan teh kapernan inung bapana tukang beli maju jeung kulit tanur dikamakahakeun eta ku salakina budakna teh tah ibu-ibu, bapak-bapak, lamun urang hayang kamu kabuka budak para kawinkeun ka aki-aki lobata. Tuh dihanap aki-aki hukum. Purma didengekeun cenah hanas kuhana. Barokah. Kusabab aya nasi. Ayat jelema kusabab nasi teh biasa tulus kata nasi Mekah. Percaya teh. Percaya? Tos bade mangkat sadayana naik kana kapal Garuda. Aneh bin ajan ieu make hayang kahampangan eta carogena teh. Turun deui. Di mana di bandara turun tina kapal teh bakal langsung turun deui dituturkeun ku pamajikanna barang beres kacari kapal ini. Padahal geus waktuna manehna ini teh tulus. Berarti kusabab teu naon cinta. Teu nasib. Mudah-mudahan si nasib. Jamaah Muslim hadir, Nabi pernah menyatakan la yaro yaumal qiyamati wajhi salah satu akwami, tidak bakalan akan melihat ketampanan kami kata Nabi nanti kelak di yaumul kiamah tilu golongan ti umat kami naudzubillahi min. Pertama, jalma anu moal ningali pamangkeun kasepna Kangjeng Rasul akun seorang manusia hiji jalma nu menyakiti perasaan ibu dan bapaknya. Ieu sadayana nu hadir di kawit belah ditu parake ka belah kulon. Alhamdulillah di lima pangaosan teh uyuh alhamdulillah. Di wilayah Sukabumi mah nu pangaosan teh euceuk bisa ka eta. Arek pangaosan nu biasa, arek pangaosan model luar biasa kieu, paling seueurna ge paling bisa kahitung ku jari di dieu moal alhamdulillah bangunna aya 1000 hitung jeung buku ngabongna. Nanti kada aya omprengan sudah ning kumaha teh. Ya, tos kabagian omprengna teh aja. Atos mudah-mudahan sing ditampi ku Allah nu korban omprengna amin. Amin. Seueur ya pangaosan. Sim kuring oge sunat. Ia nu hadir di kawit belah tomoh para budak kulon sadayana hirup di alam dunia ngalangkungan proses indung sinareung saha sinareung bapak sabab golongan jalma dibagi tilu. Hiji jalma teh wujud ka alam dunia nah bila abdin wala ummin bapak indung teu gaduh saha di antara Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam. Tapi aneh di akhir zaman ayeuna aya jelema nyebutkeun Nabi Adam teh boga indung jeung saha. Percaya we eta kanu kitu patut teh. Percaya we jelema geuning kanu ngomong ngajarkeun teh bisa ngomong jeung sireum percaya. Si duduk makoli percaya. Majarkeun teh jadi penggawa, jadi penjaga gawang neraka aya nu percaya nu kitu aya. Na'udzubillah, Nabi Adam kawasana Allah diciptakan ke alam dunia tanpa ayah bapak, tanpa ayah ibu. Bejana Nabi Adam mah dilahirkan ke alam punten, diwujudkan ke alam dunia. Proses Nabi Adam mah punten tanah nu dipake bahan baku Nabi Adam kurang langkung ayah 40 hiji warna tanah mah tong aneh. Lamun keturunan Nabi Adam 40 tanahna rupa-rupa aya anu hideung santen, aya hideung hantem. Alias cak leuteut. Ya, alhamdulillah mudah-mudahan dia murang kali belakang sing saroleh amin. Waktu wayah ki murang kali kersa ngarengekeun ngaos mah ieu cini murang kali bisa oleh leres dah. Doa sing saroleh sing jadi penerus agama, pendekar agama nu karanggu amin ya robbal alamin. Golongan nomor kedua wujudna jalma ka alam dunia cuma indung nu gaduh bapak teu bapak saha Nabiullah Isa alaihi salatu ngajan urang ditanya saha ayeuna makna Isa wallahu a'lam. Allah nyiptakeun Nabi Isa tanpa aya pelantaraan bapak wallahu a'lam kawasan Allah. Da anu teu kawa mah teu aya nu kawasan. Beres. Nu nomor katiluna golongan
wujud ke alam dunia aya proses indung nu ngandung aya bapak nu ngayuga model saha Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi ibuna Dewi Aminah ramakna Raden Abdullah cara model urang boga indung boga bapak wah di akhir zaman ayeuna jelema wujud tanpa aya bapak teu aya di kampung Wingga duka aya di mah ting aya ting teu aya aya di dieu gitu teu wajar ari kumaha teu wajar lain mah bapaan bapakna aya ngan teu tanggung jawab bapakna aya loba teuing wajar boga budak diinyeum-inyeum kaosna asahan cenah pan usum budak diinyeumkeun ka ayeuna pan ayeuna mah kamana kamani oge kasabak ku motor kasabak ku mobil jalan cenah kaunang sing peng-peng sing dorot-dorot coba malam mingguan Gusti eta barudak ngora jeung barudak anu awewena magrib teh lain ngarampi ieu sing camerok cicing di luar imah bari nyoho HP hampir pahili pan geuning irung teh jeung pipis saking bukana kaina teh Allahu akbar disamper ku budak ngora kakatrok ka imah bapana Assalamualaikum Waalaikumsalam hujan bari naon ja bari namun si nyai eta coba budak diinjem mana aja yang baik kamut mah ngantong lami teh dika jam 11 eta budak balik teh jam 12 eta bapana mah juga jam anak aing di mana jam kurunyung teh budak teh ditingali tomongna geus jarare belum buukna aut-autan diacak-acak hampun temen cenah bapak ai si mana bareng memeh balik di Cipotok teh Cibayah teh meuli heula martabak jeung sate bapak hatur lumayan di martabak ieu sate mun ieu mah cenah jang kaharti atuh teh guys kan nginjem deui teh pikir cek urang mah nya martabak budakna di sate maka aya paribasa Karawang tempat berjuang Cianjur tempat bertempur lawan zaman sekarang galenyur bujur jeung susurut anjir naudzubillah ini dari wargi nu sami hadir uing moge anak jalma nu hadir sadayana anak jelema cenah piraku eta malin anak aki-aki ieu mah faktor kusababna minyak rambut salaresna mah yuswa mah cacan 60 anu keneh kamu dibandingkeun jeung jengkol mah nah cenah geuning bodas ieu mah hampura baheula keur waktu dikobong sok kunta ganti minyak buku mata hurahay geuningan naon panuhanap mah tara diminyakan hideung keneh bener hideung keneh itu sabenerna aya dikebokeun piraku era parada kamari mah euci aya katana jeung kuring tepan di ditu teh sambil jeung di dieu nya ai palabah bubutuh maka ke jeung ka ajengan leres aya nu maot kaki aya nu maot kaki nyeri beuteung kaki teh pinah imah kaki terus rek ngurebkeun kaki ngan palebah mencit kurban ge menta dipeuji kaki sok pusingna aya sok nyeletuk tukangan lain cenah kanyut doma eueuh ku kiai euy aing mah da tara mau siki kanyut doma da gablek siki naon nah udang tuding teh ka kiai teh siki kanyut tudingkeun ka saha ka kiai leres kitu kan ka kiai jeung ka kiai kan kabeh ge bubutuh teh diseretkeun teh leres teh kan palawan nu sami hadir sadayana kiai disedak-sedak kana ditu mah bela anti kiai coba tengah penting di gedoran uing di ditu geus ngangsorkeun kolor diangsorkeun nih parosokeun diangsorkeun naon cenah aya anu mawat mang nempokeun ya tempo teh buukna teh masih keneh hideung alhamdulillah aing mah lah keneh kapae teh bang teh euy na sababna dan nu teh buukna naon keneh hideung keneh digana pe ditulus bodas naon nama buukna mah palawan anu sami hadir ampun teh urang moga ieu anak jelema ibu sadaya nu hadir baik ibu anu anom baik ibu anu tos lanjut usia sadayana anak jalmi ibu karaos ayeuna nya rasa berjuang peulihna urang ngurusna murang kali tatkala murang kali urang tos darewasa betul apa tidak sim kuring maka pungkur keur alit keneh Gusti
teu ngarasakeun jerih payahna urang diurus ku kolot padahal mah ayeuna geuning ngarasa perjuangan ngurus ngatik ngadidik terhadap budak ripuhna teh geus nalika budak darewasa jeung geus sarumah Allah Rabbul Karim inung jeung bapak mah boga anak 12 mampu ngadidik jeung mampu ngamanian tapi punten palebah anak ngurus inungna nu geus kolot bari setruk sok loba mitatuskeun dina HP laras aya jawab loba mitatuskeun Gusti nu agung statuskeun kurang mah euy teu bisa kulin inung urusanna ai maneh baheula urusan ku saha urusan ku saha inung mah ngurus budak 12 kabeh marulus tapi palebah anak sorangan teu kabehan ngurus inung hiji tapi kalau bak protes jeung sok loba minta status god war salamur di mana-mana awewe sok loba status ke parubung teh aku hayo benar awewe mah salaki geuring di statuskeun urang mah kaparangan salaki teh keur geuring ngadiringku cek urang mah lain di statuskeun atuh bawa ka dokter bawa ka mandi ubaran di masa hati kan ngaji di foto status gue rame pak di lembur non baik saya yang salaki di nonton status ke mata di itu mana ini oke boga grup WA Roni rombongan ini betul laki ya ke eleh-eleh pak aki-aki oke boga grup Rocky rombongan aki jadi payahnya seorang ibu jadi payah seorang bapak karasa tatkala urang geus dewasa nek mampu moal ngabalikeun kebahagiaan nek mampu moal ngabalikeun kana jasa indung jeung bapak moal najan kumaha bae oge mata kampuran jalma ahli ibadah karangna jiga bujur oat ngaran indung jeung bapak raheut hate ku perasaan anak jauh rek menang ridho jeung manfaatna dunya jeung ilmu naudzubillahi min nepi ka aya dina hiji keterangan nabi ngaduakeun punten nganyatakeun doa ul walid liwaladihi ka doa nabi li ummatihi doa na indung jeung bapak doa na orang tua terhadap anakna lieu cara doa na seorang nabi ka umatna punten sim kuring kapungkur pangarsa mukarram nuju keur anom keneh ayeuna ge masih anom keneh sabarang lamun ulama naos seperti Rajab jeung Mulut da karawantun incah maka di bumi naik kana mobil sok ngalaksanakeun lasungkeun ka indung jeung ka bapak yakin eta nabi nu nganyatakeun disebutkeun as-shadiqul wa'dil amin setiap uih ngaji simpuring kumu ka daerah Pajampangan ka daerah Palabuhan kalaurat uih teh sok nyanak doma teu nyanak doma nyanak hayam jeung bakatak doa saha teh kak komo ti bayah mah jauh kan ini. Bangunat mawa naon dia mau jangius dong tadi. Bohong katanya simpuring mada punten tengah harapkeun jang-jang jeung jingjing tengah harapkeun acas jeung ajis mata simpuring mah karang ngahargakeun jadi mubalik naon teresep kamu balik sok ngaharga-hargakeun teh. Komo leuwih teresep kanu manggil panitia teu mere duit. Leuwih teh naon teh. Leuwih teresep dina Al-Qur'anul Karim Allah menyatakan anis kulli wali walidayya memeh kurang syukur ke Allah syukur heula ka indung jeung ka bapak coba ayeuna euceul nya ceuk jasa euceul anu sakitu Allahu akbar ageungna terhadap kurang kali eta we simkuring mimiti gaduh murang kali nu panggeulana ayeuna tos nikaheun cenah mukarram kabeh juga itu tatahara bari nikahkeun eta pun pojok sate acan ngahamilkeun murang kali beuteung kuncireung disebutkeun teh masa-masa nyiram eta pun pojok meuni karupa-rupa hayangna aku naon cenanya sebal wae cuk angin cenah cenanya mangkrokkeun dikrok atekeun beureung-beureung
nyengek dia jero hate teh gimana asup angin banget ya asup kuras banget oh oh keur nyiram ge aku samar kahayang samaras awe keur naon keur nyiram naon asa hayang hararasu hayang naon hayang kadongdong jam 12 hayang kadongdong eta bingung di mana kadongdong eueuh paokeun teh gablek aya cenah di bibir kadongdong carekel ku barudak sandidak ala amun hayang ku akang budakna bisi ngelai cenah sok aya istilah kitu gini nya teu dilaksanakeun sok ngelai bohong teh wajar orok ngelai mah mun teu gablek mah teu bisa dak naon ngelai aya teh cenah hanya muruku suruh urang tinggal kadongdong di tengah peuting kan tah si kadongdong teh menang sawadah ember urut cat palkon teh ya nu sakilo teh pan lumah jan lobanya si pamajikan teh asaan heula kang bisi teh amis di geger hasil mung hasil mah nu amis pan di mana-mana di kadongdong mah naon hasil aneh tah lamun dahar diasongkeun tah ieu majarkeun teh bau tah sangut bau tah kue tik bau ai diasongkeun ka Mar Soekarno jeung Hatta ieu mah teh bau awewe keur palebah nyiramah duit mah teh naonan teu bau badak patuangan teh Gusti sok kadang-kadang karunya bijia tina lawang pantok lain pameunteut nu bijia ti heula bujal pangheulana bijia cangcut anu asan raranteng palgat karetna disangsangkeun dina tungtung bujal make baju ponok jiga ngagabadag guru hidup dina kursi jiga centengan si siapa bingung gap-gap majikan ditaruh di tetep di hareup bucit di sawah itu kan meneyang kata unggal peuting aduh tepuguh laku tepuguh gawe nangkuban bucep di kapadudan nah karakeuna cenah kang bingung coba kang mang noongkeun di toongan da teu katempat pan dari awe keur angin lagi kusapan ke jero kitu nya prek ya cikuing teh ulah harganing kampret teh malah dimangikeun kokok geus lain dalam dulu eta pamajikan 8 bulan ka kita naon sing jalaki ini kana dikena cangkeng pararanas apa aya budak-budak naon teh kada kitu nah kudu kumaha tuh ieu panas atongong kudu kumaha cenanya oh sugan rek ngalahirkeun teh ya ieu teh deus ka barudak mangneangkeun paraji kapungkur mah paraji lain naon ayeuna setiap desa satu naon sih bareto mah paraji inung beurang inung naon cenah dak mangneangkeun inung beurang jeung tadi itu tengah peuting ya budak santi inung beurang malah aya paraji kalau kapungkur mamunnya inung beurang hadi sininganan obor aja kudu ku barara apa barara ieu isi di tengah jalan pamangin di awen ke paru padahal mah pun payah pun alias naon pun di teang mah paraji teh karajo assalamualaikum waalaikumsalam mah mana si nyaina kita pote pamai kalau teh semuanya yang mesti heran betul no sababna minyak kabeh diusapkeun kana botol minyak buat di kapalan oli motor usap ya pamajikan teh nyai geuning maneh mah ieu geuning nyari kieu mah aya naon cicing maneh ganeng panai paraji panu baga baginya encing lagi eueuh nih ka jampet kadikan cai cenah manyam tah nyai cenah inung cai kieu cenah nyai nya maneh derek ngajuru ayeuna wayahna nyai ulah wakana heujeun nya can asa manganget mah dina palawangan kumaha kitu mah engke bisi maneh beakeun napas orok teh geundi ieu nolong oh kitu cenah nya mah heuh sok aya mah kumaha urang bantuan ieu kamasa teh maneh itu cenah di luar iya di maneh ujang ka dieu bukan teh puguh ini salah kita dibagi dua ke mereka paling ngajauh ngarokok kadang-kadang sunah dibalik teh samping yang sok-sok luhut leung kita gitu eta salah kita sok main bola geuning turnamen Agustusan luhut
Allah gemak di mana sih? Oh dirinya tadi bayar. Kamana mana kan dia? Sampai gini dia. Nyanyi mohon maaf. Sok aya nama. Gerana regek, gerana heujeun. Ngan ngaheujeun na beda jeung ngaheujeun ngabiekeun sirah bapana. Sirah bapana mah ngaheujeun ara beda. Ayeuna mah ngabiekeun sirah budakna. Beda kan sirah bapana. Gitu kan barunya. Sok ngaheujeun. Ujang sia cicing dina mun si nyai naon mah lah cicing. Nyai ye lamun maneh hayang gede tanaga engke keur nalika si nyai ngaheujeun maneh cicing nak mun si nyai lamun hayang gede tanaga wayah nanya engke maneh kudu rarampa leungeun naon kacekal cara ceuk saha teh ceuk parajir kan urang mah beda jeung lahir Kangjeng Rasul. Umpami lahir Kangjeng Rasul mah wa nu sami hadis caang. Kok kamu kata hibar caang mun aya urang mah meuleuk-meuleuk. Garekan tutukeun bener teh. Lampu pareum mah. Pernah heujeun bari ulang-ulangan. Salaki di luhur katumureunna ulang-ulangan teu poe. Salakina nahan seueur nyeri. Pamajikanna mah seueur nahan ngabijilkeun sirah saha. Sirah budak, bro, budak lahir ke alam dunia. Kata kira-kira inung ya cerik atau seri. Seri inung mah, no sababna ningali budak salamat wujud ke alam dunia di lampaan ramona teh akur jeung batur raya lima. Beres kata budak di tampanan kumaha lagi mah ku ayakan biasa namanya. Pak aya panipasa lamun teu mah eueuh pangabajus modal sia dina naon. Dinayakan da baheulana di tampanan gua dipernahkeun budak teh digigireun inungna. Ari inungna di mana? Inungna mah nyarane dina kasur butut mun baheulanya ceuk. Kasur butut tah dina tongong. Sedang pas sampean ditunjukkeun kana toplek butut di hareup. Laras teh bisi teh percaya yang akurkeun yang mahina. Cicing sabaraha puluh poe 40 hiji poe nyana pusing-pusing. Digigireunana aya kue hongguan tipuan. Naon sababna? Jero nama suuk nu teuas, jagong nu teuas. Jang naon? Bisi eta awewe sare ti beurang engkena boga panyakit liver. Kitu teh papareun. Eueuh teh mah jagong anu teuas jeung sukeus bukan teh we. Tuluh karaka beuntak, tuluh karaka beuntak. Kan kitu baheula. Eta budak cicing digigir 40 hiji poe. Kamana ceuk? Eta poe orok kasih nyai kapulan. Kapulan nyai orok kan. Naon dicana? Bakakat hayam saha ngadaharna salakina. Awewe mah ulah ngadahar atuh. Bade kamana ceuk? Eta poe orok cenah kasih nyai kapulan kalepak. Eta nyerak naon? Nyangat kadaung ieu cuekna kumaha tutong sama nyai atuh unggal isuk eta awewe nu tas lahir ngadiukan lebu panas supaya teh pelet kitu teh beres teh cek lu aku saya gitu kan eta budak sare jikiran inung dia tunyana eta inung sok sare tengah peuting ngajaga ka anak bisi kureungnya budak sare rak di pangku wal kusiwakeun wal nyot digenyoa ku budak kadang-kadang bapana mengikuti nemrong hayang di bapana oke dewe disuceng atuh sucu bari naon kan ngabonceng coba eta perjuangan inung geus budak rada hidang budak rada bisa leumpang komo urang kali isti unggal kenging di ibadah dibudakan pantes, ada budak mah dibudakan ameblok oke. Coba ini pakai blok dibudakan pantes deh. Pada di ayeuna mah dibudak ke ieu burung. Irung burung, ieu burung tarang burung badi sih balak genep. Kawasi cepot, eta murang kali ngaenging dibakar bencana ka PAU diangkatkeun kieu baritas di apoy putihan dimintakan anak caa ieu hulung teuing ku geus mesti kacebut anak sia teh. Anak saha jasa indung jeung saha jeung bapak komo kainu nyakan tujuan urang memperingati Maulid Kangjeng Rasul teh mengteladani bahkan urang ngalaksanakeun parentahan Kangjeng Rasul
Nabi pernah kasumpingan ke seorang laki-laki, Gusti saha jalma anu berhak abdi nyieun kahadian ka eta jalma? Nabi menjawab, ibu kamu. Dua kali sumping deui sahari, ibu kamu. Kadieu kan sumping deui inung maneh. Kaopat kali kakarek bapa maneh, maka urang ge mun gaduh milik jeung rejeki inung heula bapa makan naik lah. Mun ka inung mah 30.000 ka bapa 50.000 ka bapa. Yang meuli bako. Nah kan tadi posisi inung mah berat ngalahirkeun, ripuh ngalahirkeun, berat ngahamilkeun. 2 tahun dikenyotan pinareukna menika peot. Jika genyer dilihat kucai panas terus wa fisaluhu fi amaini anishkurni walidayya hiji cenah golongan anu moal ningali kana pamenteuna junjungan jalma anu osok menyakiti perasaan ibu jeung rahana. Punten Ibu Rama daya tilu nu tadi mah ngawujudkeun urang tina eueuh kana aya. Nomor kedua, orang tua yang telah menikahkan kita mito hati ulah sok goreng jeung mito hati euy supaya disuka bumi mah jelema teh pahade jeung mito jelema teu mikir nu sababna ye maneh teh boga pamajikan ku sabab aya mito maneh terus itu kan maneh boga caroge gara-gara mito maneh nah make kudu terapi jeung mito gara-gara nama sini eta teh kami toha belah manehana mah dimahiwalkeun balik umroh teh ari dulurna mah dibere cai jam-jam teh sabotol aqua ari manehana mah ngan ukur dibere jam-jamna teh dina plastik anu sirup teh geuning jadi we sirik goreng kami toha ai dulurna mah nu panggedena dibere kormana alhamdulillah dina korma anu diwadahan teh ku plastik anu langsung teh geuning ge dikeureut ari maneh kur dibere ti usigi anu wadah urut obat teh geuning jadi we sirik ka saha heuh mitoha ge kolot urang hormatkeun urang saha oge mertua oge nu nomor katilu man alamaka orang tua yang wajib kita hormati adalah guru kita tah guru-guru urang kesana al-mukarram warga nu sami hati teuceut tadi kersana al-mukarram di payun leres hoyong jadi kiai hoyong jadi ajengan mangan pula ukur kahayang hungkul prosesnya masih kene banyak di sekitar kita orang yang mempunyai ilmu saha deui atuh tah anak-anak urang anu bakal nulkeun perjuangan orang tua kita diwakil orang kali dengan cara sok pasrahkeun ka jalma ahli ilmu supaya jadi penerus tongkat estafetna para masyayikh para kiai sing sopan ce arek ngadidik urang kali ka kiai ka ustad dina murid datang urang teh atuh ngalaksanakeun silaturahmi bari urang sasaran Sumere ijab jeung kabul pangrasa al-mukarram Pak Ustad mohon aya naon ka manawi abdi ka dia nomor kaji sejak silaturahmi mohon ditampi bisa silaturahmi nomor kedua abdi teh kewajiban ti Allah di antarana ngaelmuan urang kali abdi mapal ngaelmuan mah teh tiasa ari mungkus kulit jeung ngadedetan geus puji nama abdi mampu abdi nyangakeun ka pangrasa badi teh pakeun kitu kuna osok disarenkeun ka zaman boga ilmu budak tara kadang-kadang ilmu mah nurut teh ka batu ngilu eta teh Kang jadi sopan gitu ya. Gitu. Kumaha atuh carana beres perang sareng Sumere ajengan. Imaha tuluy majeng we abdi kang meser-meser rokok di Samsu 2 tahunan blek beres sabaraha juta. Cenah setik-ting ajengan di Samsu 2 tahunan mah ditamahan we atuh kususu banera 5 blek kayaknya. Tamahan di kubeas tuh 2 karung makanya piraku teh sumanget mun Ustad mamatahan ngaji budak teh alif ba ta sa saminggu anak urang pan kaya hiengan cerina teh tuh kadang-kadang sabar pan tarik teh guruna mamata sumanget loba naonana ya Allah ya Gusti nu nomor kasabar harina nomor kadua golongan jalma anu moal ningali pamanteun Kangjeng Rasul tarikun li sunnati jalma nu geus wani ninggalkeun kana sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana di antarana berjamaah na tepan simkuring peryogi tumaros
berlumaan hadir dupieu masjid jami atau musola biasa hayang kumaros kecil ari salaki urang sok berjamaah dia tara sok pinuh di dia upami berjamaah maksud tadi maghrib ka isya pinuh tara tuh di isya ka subuh dua we ngajajar dua ngajajar hampir waktu sami hadir masjid pagedong-gedong masjid nongkrong-nongkrong urut di masjid tapi menang Arab we sok bawa masjid menang mana teka aku lah menang urang mana itu menang urang aneh masjid dibangun tapi sarakana pasaran mung jalma pangheulana numpak kana naon uduna memaksakeun sami sakali ditentang ku RT ai palpah numpak na pasaran ada mung pangheulana mah hayang pangpaneurigna ari ka masjid mah cadu keur waktu hirup mah da mung berjamaah teh daek datang ka masjid berjamaah ngan manehanana jadi makmumna dihareup berarti naon nih bae eta ai dihareup mah ai geus murisin kuring maka paranan al-mukarram alhamdulillah mun jadi imam nyolakeun mayit ai mah bayar teh 200.000 na sababna mayitna ditukar ai geus napa gimana dihareup alhamdulillah kieu-kieu oge sim kuring jelema teh disebut inspektur tahlil mata yen kusta jadi mualim mah kudu bebeuleunteu naon we pokona mah diperlukeun ku masyarakat pigawe dakwah hayu ceramah hayu ngureukeun mah hayu macet mah hayu janeka kumaha bae tah ngubaran anu ieu teh hayu sim kuring mangasok dipilihan gecek lamun aya jelema nu maot mun tah ngureukeun naon mun jelema tara ka masjid dikawetankeun we jelema nu tara make tiung keur waktu hirupna insyaallah malah tiung da keur ngaji di dieu mah da katara anu tara make tiung mah nyaing sok kada omekeun teh sim kuring mah lamun tara make tiung dikawetankeun nah sia mah hayang ku kiai dikureukeun di keur waktu hirup tara ngaji acan jauh ka kiai meureupan tukang kawetankeun uing mah malah kamari maya jelema nu maot moto teh palonga pan sunat ditutupan bismillahirrahmanirrahim molot lagi eta ketika dikureukeun molot ditanya yeuh setengan molot karewe naon teh ajarkeun kajian candaharan pae aing mah sok kiai mah gede biasa ngalas teh ulah bauan jadi kiai mah mesti nu aku guru sim kuring jelema maotna ku sababna dikalebek ka laut kapangih teh ku jaring geus panon tubuhan duanana irungna geus bohong irung matanya duanya dina hampir rejat eta di laut kana rapal kulit teh Allah kana panana sim kuring kamari cikeun ngureupeun Allahu akbar di amuan teh Gusti nu agung keun wae perjuangan saha deui anu bakal ngurusan anu mati wa di jalma nu hirup ngan wayahna abringkeun anak urang sing jadi tongkat estafet perjuangan sepuna ditulkeun ku urang kali urang amin ya rabbal alamin nun nomor kasabar ayeuna nomor katilu golongan jalma anu moal ningali kana pamenteukna junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man dzukirtu indahu falam yusalli alayya jalma nu tara daek maca osok bagi maca shalawat osok sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibu eta apa salawat naon cing salawat Jibril ibu ngabuktikeun urang cinta ka Kangjeng Rasul di antarana seueurkeun maos wayahna lamun urang cinta ka Kangjeng Rasul salawat nu bieu kirang langkung aos urang setiap pada salat 313 seueur atau salit nawar wae ieu geus puguh balanya nawar wae maca salawat nawar wae urang teh hayang kenging sapasaha urang teh hayang ningali pamuntekannya
sok baca setiap baca salat fardu salat Jibril nu ieu 313 dina hate sejak urang ngarepkeun ridho ka Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaduana lain nek ngadoakeun ka Kangjeng Rasul bade tawassul ka Allah hayang laksana sagala hajat urang ngalangkungan paduka junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hartos supina kusadayana aing sahabat mah naon deui atuh beres ngaji mah nya supina sim kuring sanes kirang sono tapi kene uing ge ka Sukabumi supina cekap sakitu kana kapihatur kirang langkung tapu jebar ku panghampura beres mesti jadi ilmu manfaat kasadayana wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.